Aduh, ampun hirup teh lempang kos kieu. Geus 17 tahun. Mani geus lamun aral mah geus aral subaha. Tapi da kudu kumaha atuh da meureun ieu geus nasib kieu. Urang teh kudu sing sobar we, meureun sing sadar. Aduh, ieu si Ujang gagah ieu Jang. Ya Allah, ting si Ujang gagah. Bos. Aduh. Ya ampun, Ieu, gagah. Aduh, karunya abah lempang teh. Oh, da abah geus kieu Jang, da kumaha atuh hayang eta ge geus hese. Sabaraha tahun abah? 17 tahun Jang. 17 tahun. Saudara 17 tahun. 17 tahun. 17 tahun saudara. 17 tahun abdi ieu tos kieu teh. Mata kaduh hayang amprok jeung Kang Dedi, Pak Dedi gubernur setempat abdi teh. Coba ieu seperti kieu. Aya dibere ieu ku bos ieu, bere ieu semua. Alhamdulillah. Banyak duit mah tingali. Aduh, bener eta lah. Banyak duit mah kasihan. Aduh. Harus dibere kasihan. Teu boga geus teu bisa usaha. Aduh, geus kolot ieu mah. Ieu tingali cicing oge di imah batur ta tingali. Geus ieu. Ieu. Aduh, oh alah. 2000. Aduh. Mahi. Aduh. Aduh. Aing ieu buset ieu budak ah. Ieu ampun aing geus 2000 di wae aing arab budak aing nasib aing da meureun emang kudu kieu tuh bari jeung aing leumpang egot-egotan ge. 2000 aing tapi teu nanaon da meureun ridona 2000.